Tibalah saatnya upacara adat pelepasan siswa kelas 9 tahun pelajaran 2022-2023. Pada panitia upacara adat kami persilakan. Ya, berikan tepuk tangan yang meriah. Mitra kaum tamu sadaya, pemirsa cinta tanah suci Sunda, khususnya urang Sunda leluhur kupanemuna jembar ka kebudayaan. Dukina tradisi memandiri mulai budaya Sunda, alhamdulillah. Dinten ayuna dinten Sabtu kaping 17 Juni 2023. Kurang sadaya bakal kasakseni prosesi upacara pelepasan sarang perpisahan kelas 8 SMP Hiji Congean tahun ajaran 2022-2023. Simkuring sapara kanca teringkung seni Rineka Budaya SMP Hiji Congean. Sejang iring auk jabung tumalapu giring icikibung dina widang seni Sunda sasirin sabanyurin nyeri ngaguar ditinggal para kaluhur. Mitulan cinumus tari dengan bangsa diutam. Bangsa nabadi paturai sapu nyeri pegar cimpai cacap tuntas telah berhiru. Sebaga urang sami-sami rampes kasupingan anak siswa-siswi nurek amitah. Halaya debat bismillahirrahmanirrahim. Prosesi upacara adat pelepasan kelas 8 SMP Hiji Congean sejadi kawita. Oh,
mimiti pangbuka lawan, pangbuka lawan. Sejak mangkat magelaran, ya magelaran, mabak sewesin harpa nagri, harpa. Alhamdulillah wasyukurlah kanca-kanca. Ih, alhamdulillah tuh lancar-lancar urang geus sia tuh. Ya, perwakilan kelas 8. Salami 3 tahun rengse tuntas tobel ilmi. Oh gitu. Ayeuna bari di istrina. Oh, bahagia nya. Akeh Bang ngarasa ukur bisa nyolong doa. Teu bisa marina naon lah Bang. Paling berharap lu hari rabu nak sana nak ini. Iya, gitu teh. Mudah-mudahan lanjut urang teh
saparantos tuntas ningalkeun ieu sakola sing bisa ngamalkeun elmuna atuh sakola sing bisa nuluykeun mudah-mudahan lungsur langsar berkah kalayan salamet naon rupi cita-citana kalaksana itu lain aya ki mah di kebiasaan diajar di mana diajar di itu alhamdulillah aduh. Udah kita kali itu terus sorangan ada itu. Eh, kita ada di dunia itu berpasangan. Itu. Berpasangan. Ayah luhur, ayah luhur, ayah hanap, ayah kidul, ayah kawer. Kalau berarti kasih teh sama si Abu kasih nih teh. Oh, sama si Abu kita. Kalau ngasih si Abu kita ke mana si Abu teh? Cik. Mual gitu kak. Guru BAP mah dipanggil gitu. Mual sih kan nama mual. Mana kita kan ke bapak kepala. Aduh, kalau berarti lah ayah luhur. Mani reug-reug kieu nya. Reug-reug nya kieu. Bapak kepala reug-reug panik kaset kieu padang rohemi. Ah, silaturahmi we ieu mah. Silaturahmi teh panjangkeun rezeki sia do. Aya deui aya Pak Haji Ence. Anu tos pangsieun. Tos pangsieun teh kasetna teh Pak Haji. Wiujeung Pak Haji atuh geuning. Alah, nampak geuning dikeubeulan. Padahal wios Pak Haji Ceng mengerti. Wih, astaga, usah gitu. Oh, gitu. Alah, kepala. Sarua, ayah. Ayah. Pak Utis. Ayah. Komo Pak SPD. Eh, Pak Utis. Si Bager, teh. Si Bager, teh. Oh, ini. Alhamdulillah. Oh, ini asyik kena konya. Tinggal itu, alhamdulillah. Bagus, ya. Bapak Ketua Komite, ayah gitu. Bapak Haji Ikos paling mana? Cik. Aduh mana Pak Haji Ikos teh? Bapak Haji Ikos anu bage. Alah eta. Paling mana ya? Pak Palili aya Palili? Aya sami. Eta mah kudu ku si Abu. Kudu ku si Abu. Kedeui. Kedeui. Urang sama si Abu heula teh rame. Boleh. Oke, kadina. Abu. Tah alah-alah ana mah aya. Aduh, lamaan atuh si Abu teh. Aduh, Gusti la ilaha illallah si Abu ka mana? Moal teh. Tah. Aya gogorok kana mah si Abu teh. Abah! Tulungan. Eta belah mana? Ieu tulungan dicancang ku Pak Nur. Aduh. Oh, sidinya ketinggal. Kare ketinggal sona atuh belah dinya. Naon atuh Abah teh ngeguruan ku Abu ieu? Oh, si Abu mah kudu papak kudangdutan juga mah. Wah, Bu Ani, sok kalinya kena urang papa. Bu Ani, hayang lagu anu tujuh pilar. Ah, bener. Eta tinggal lagu teh, kolam dalam ikan tinggal. Sok sok atuh si teteh aja. Ah, ner sok kalinya. Jek tuan. Hayang babarengan cenah kitu. Nah, mana selingkuh sih?
bos hari itu usung dua ayo mau pasangan tadi kepala awas sedek dua tahun sedek yo nyawakan kemana kemana yang dua sedek minimal panjera bukan kenal oh dipikir-pikir gitu hiji oke rimo jangan mau lipsnya kita kabeli kamu dua video aja mau dipelotot video sok dalam kalinya ayo tena gitu kuli pilih sih. Sok sia. Asa Ariana. Heeh. Dua kayungan teh geuning. Heeh, ya udah ngukur ya. Lain mana-mana. Mana? Tah, mana sawer mana sawer. Mana nu nyawer gitu teh. Ah, cicing. Ieu bae anu polot cicing. Hei, hei. Polot ah. Aing sok sieun pase ya weh. Ini masalah ikuh. Kudu tambah ku padudun ya mah. Padudun. Gas ah hayang silaturahmi kali ya silaturahmi acan di palili acan silaturahmi anjing atuh hayang urang ka palili kan ya ah ning palingan aya sugar weh dino gusti cok amuk kali ya tadi bu guru seher tuh apa kaya paribasa silaturahmi itu manjangkan rejeki bapak duduk anu bager ibu ina suami wae sadayana aduh bapak amulai ngeseroh yang kembang sarang ibu ina anu bager nah gitu ya lain bisa halaman kita di mana? Ih, sama ibu aneh kira-kira itu. Ada nggak? Tuh tinggal ya, bapak abang. Lain kehula, ayo orang tua, ayo paling itu. Ayo, aja. Aja pelaku itu. Oh, pelaku atau apa? Pelaku itu kesentuh kali. Ayo orang kesentuh kali. Aduh, dohnya. Ahli waris anu bagus, ahli waris. Siapa papa?
Sigir menang. Lumayan jam 5 sok kurang kumpulkan. Kumpulkan tah kadinya mudah-mudahan boga jang beli lipstik lah. Alah bagi dua. Abu. Bubadangan loba juga nama. Cicinya bubadangan terus gitu. Alhamdulillah Abu. Abu. Urang tuh urang sareng sanuk. Sanuk-sanuk. Iya alhamdulillah seueur nu nyamber geuning. Amin. Seueur nu nyahun ka urang teh. Kumaha? Urang ngadoa nya. Urang ngadoa. Aduh waktos pasihan panyawer ka si Abu jeung ka si Abu. Sing kagetosan ku melangkung-langkung. Sing ageung milik rejeki. Aduh teu kumaha Abu? Aduh, cuma dibonusan ku Abu. Apa? Nuhun teu nyawer oge. Sing dina rejeki ngan bonusna aya bonus doa lah teu naon cing. Tah eta naon cenah? Kelek masih tekok. Ah, tah teh kan. Tinya sia. Di mana mana ge kelek mah tekok, awu kelek durata. Tah kitu orang tua siswa mah rame nyawer laki ka amunya. Hatur nuhun aduh tinya kulahu. Orang tua kelas 8 alhamdulillah. Di perwakilan paguyuban 78 nyawer. Kan tagus padu kuluh teu teh. Kurang pak kaulah deh sawer kaulah. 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 Thank you.
ajengna acara gunting pita. Kukituna ka Bapak Kepala Sekolah, Bapak Adang dari SPD, diserangan ku Ibu Nok SPD di semangatkan kamu lalu berpanggung. Acara sungkem sumangga ibu sareng bapak ini di nokoresi kasep anaki perwakilan kelas 8 sidengku di payune ibu sareng bapak cita-cita dan harapan mereka bagjaan kabalarea anakku doa ibu jeung bapak toleh nyarengan atuh sabalikna ibu jeung bapak hampuran tina sagala kalepatan jeung kalolotan beral geremia sapunyere pegat simpai paturan katepak. Samudaya kalepatan ibu kalepatan rumus abdi rumus ka bapak ka ibu kurang sujud aduh gusti abdi ampun ti lahir di kabatin ugi bapak cekat jadi sana itu gerak cekat gabruk bapak
ibu gabruk lagi jadi putih. Mudah-mudahan hidup kayak kebahagiaan, cita-cita hidup cerahkan. Amin, amin ya robbal alamin. Mangan ngadek deui. Kengo perwakilan siswa kelas 8 mangga tadi deui ngadek ka ibu Eno mangga biasa linggi ka tempat anu parantos di Sayogike. Selanjutnya acara pencopotan band semangat ke Bapak Ketua Komite Bapak Jim Kos-Kosasi di semangatin kamu acara punya pencopotan band anu mungkin dipasihkan ke langsung ke Bapak Komite. Bedna di copot, mangat ke sedua bandingin. Wah, di copot. Sebagai ieu bed mangrupa simbol atribut sakola anu kapungkur murangkali dititipkeun aya dipasrahkeun deui ka komite sakola salah keperwakilan orang tua siswa. Mangga sateracan disangakeun kadali sadaya. Tilu tahun kapengker pihak sekolah katitipan putra putri bapak sareng ibu ngalangkungan bapak pengurus komite. Tilu tahun parantos dididik dilatih dibimbing murangkali pamugi ayeuna tos kana waktosna bade disangkakeun deui ka sepuh murangkali ngalangkungan bapak pengurus komite. Disumangakeun. Terima kasih, ditampi, mudah-mudahan ya orang kali teh dapat menganggurkan juga tempat biasa melanjutkan pendidikan orang pemurung dalam khusus anggap orang kali anu bagai ngantungkan di sekolah jaga nama baik SMP Negeri Hitung ya. Terima kasih. Alhamdulillah mengisi acara percepatan atribut langsung disampaikan dari Bu Bapak Kepala. Selanjutnya disampaikan kepada Bapak Kepala, oke Bapak Komite, aku ingin dari ke tempat kan operator besar ini. Semangat. Semangat kamu para pengawal aluhur urang foto bersama sareng ngobrol-ngobrol jajan mabaru beres. Wargi hadirin hormatan sekali, alhamdulillah remse prosesi upacara adat bapak dan istrina kelas 8 SFG Cungnya, Kalajan Dori Syolah, Sarang Berkah, Kalajan Salamah.
Sakit dong kami hatur, apa bawa kesempatan cara kesempatan, apa yang bisa dapatkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.